Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Wa amila kaya amal arja nuluwih ka arep-arep lil qabuli kana diterima ali qabulillahi kana diterima ku Allah di qabulillahi kana narimana Allah lahu kana itu amal min amalin tibatan amal yagibu anu samar antati anjeun naon suhuduhu nyaksina itu amal amal anu ka arep-arep diterima tibatan amal anu teu kasaki ku anjeun amal anjeun eta teh sakitu. Itu mana yang diterima amal ke Allah Ta'ala kudu kumaha urang nyaksi dan ieu teh amal urang. Aing bisa amal, aing kuat amal, ieu amal kuring entong kitu. Kuring ku Allah digerakkeun kana eta amal. Tah kitu kuduna. Eta deukeut kana makbul lamun kitu. Kuring ku Allah digerakkeun kana amal. Jadi lain daya urang, lain kekuatan urang. Atulah hakikatna mah lain amal urang. Ngan dohir di diri urang. Ya gibu mana di antas hada ku yang nyaki anjeun. Anna labi senyana wa pakoka anu mere taufe ka anjeun. Lahu kana itu amal. Wa ta'ritu labi. Eta Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Walau lahu lamun kita ya labi. Masadaro mau dohir min kati anjeun non dalikal amal itu amal. Wayah takiru jeung hina indah kati anjeun non wujuduhu wujudna itu amal. Munggu anjeun eta amal teh hina maksudna aduh seueur kalepatanana Gusti na salat teh. Hina di Allah tak tamidaku yang teu tatagenan anjeun alaihi kana itu amal. Ditahsil amrin dina ngasilkeun perkara mila umuri tina pirang-pirang perkara. Kalau usuli seperti kan usul ila Allah ka Gusti Allah Ta'ala. Wal qurbi jeung deukeut minhu bi Allah. Wa naili darajati jeung hasilna pirang-pirang derajat wal maqamati jeung pirang-pirang maqam. Liru yatika karena ningalina anjeun ataksiro kana gagapah fi dina itu amal. Wa nabi salamatihi jeung teu salametna eta si amal minal afati tina pirang-pirang bahaya almaniati anu nyegah min qabulihi tina ditarimana itu amal. Wa fi badi nuksi jeung diterangkeun dina sawarna salinan ma arja lil qulubi sakitu. Lain arja lil qabul cenah lil qulubi arja leuwih ka lapan arja lil qulubi. Artina kumaha leuwih ka arep-arep lil qulubi pikeun hate naonana kamaslahatanana gitu li solahiha kana kamaslahatanana itu qulub. Amal anu maslahat pikeun hate kecuali amal anu anjeun kasaksi teu boga pagawean nalika eta amal. Sabab naon? Nyaksina ka Allah. Dina sorehna salinan eta mah 54. Innama aurada pastina ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun ayyuhal muridu eling-eling ngarepkeun nusul alwarida kana warid yutlaku dimutlakkeun non alwaridu warid alama kana perkara ya tahipu anu maparin sa Allah Gusti Allah bihi kana itu mah abdahu ka abdina Allah minal ulumil wahdiyah tina pirang-pirang ilmu nu bangsa paparin bangsa pamasihan wal anwaril irfaniyati jeung pirang-pirang nur anu bangsa kamakrifatan allati anu yang syarihu jembar bihaku sabab lapi non sadruhu hatena itu si jalma wayastaniru jeung caang bihaku sabab lapi non qalbuhu hatena itu si jalma ayaro mangka ningali itu si murid al haqqan hakon kana hak wal batila jeung kana batal batilan kana batal wa yutlaku jeung dimutlakeun itu warid ala tajallin ilahiyin kana tajalli nu bangsa kapangeranan yaridu anu datang itu tajalli ilahi alal qalbi kana hate wa ilam tas'ur sanajan teu ngarasa bihi kana itu tajalli sal abdu si abdi li gholati basariyatihi karena kandal sifat kamanusiaanana itu si abdi. Aya jang anu tajalli teu karasaeun tajalli karena saking kandalna sifat basariyah. Keur ngaji kiai nerangkeun taroki, manehna taroki. Nepi tah anu ngaran usul teh nepi ka dieu, manehna ge nepi. Ngan kulantaran kana sifat basariyana padahal hate keur tajalli teu karasaeun ku manehna.
Wa qad yu'abaru dan terkadang dibahasakan itu warid. Terkadang dibahasakan itu warid teh anhu itu si murid bil hali kalawan hal. Aya anu hal ngabacakeunana lain warid. Wa hada tahariya perkara warid itu da eta al murudun dimaksud huna dia tempat. Litakuna supaya kabuktian anjeun bihi ku sabab warid alaihi ka Allah eta waridan anu datang. Tah hikmah nu kalimah 54 mah innama aroda alaikal warid litakuna bihi alaihi waridan. Allah ngadatangkeun hiji nur ka anjeun kana hate anjeun supaya hate anjeun wusul ka Allah. Nah, gitu. Allah ngadatangkeun warid supaya anjeun datang ka Allah. Allah ngadatangkeun nur ilahiyah kana hate supaya hate anjeun wusul ka Allah. Gitu kan? Aya mukbilan tegasna anu madad ala dukhuli kana asub fi hadratihi ka hadrat Allah. Wa ma'lumun jeung ari anu dikanyahukeun eta anad dukhula saneuna asub itil kal hadrah ka hadrat Allah eta layakunun teu kabuktian itu dukhul eta illa liqalbin khalisin kecuali pikeun hate anu bersih mimma tina perkara yuqaddiruhu anu ngatoran itu mah bukan itu kalbun. Naon nu ngatoran agyar. Hate anu bersih tina agyar kakara masuk ka hadrat Allah. Hati nu kotor tina ajar seperti jalma junub haram masuk ke masjid. Walidah kau nak itu kolang ada musonid. Aurada ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun alwarida kana warid. Liyata salamaka supaya nyalametkeun karena nyalametkeun Allah taala ka anjeun min yadil agyari tina kekawasaan agyar. Naon maksudna wa yuharriruka jeung karena ngamerdekakeun Allah ka anjeun min rikil asari tina jadi abid makhluk. Allah ngadatangkeun warid kana hate anjeun. Karena Allah nyalametkeun hate anjeun tina jadi abid agyar. Tah gitu. Supaya jadi abdi Allah. Al agyari tegasna agyar, asar teh. Wal asari jeung asar. Ya itu agyar etal agradu dunyawiyatu pirang-pirang kasejaan nu bangsa dunia. Wa syahwatun nufusi jeung pirang-pirang syahwat nafsu. Syahwat eta hayangna eta syahwat. Lamun hawa ngalentengna eta hawa nafsu. Tahiyatah mangka ari itu agyar eta gosibatun anu ngagasabna ka anjeun. Lihubbika kana resepna anjeun laha kana itu agyar. Karena resepna anjeun laha kana itu agyar. Wa sukunika jeung karena cicingna anjeun ilaiha dina itu agyar. Wati madika jeung patageunana anjeun alihah kana itu ajar ta'arada maka ngadatangkeun Allah alika ka anjeun alwarida kana warid dia tasallam maka karana nyalametkeun Allah ka anjeun min yadiman tina kakawasaanana perkara gosobakan ngagasab itu man ka anjeun wa yuhriroka jeung karana ngamerdikakeun Allah ka anjeun min milkiyatiman tina ngamilikna perkara istarokoka anu ngajadikeun abid itu man ka anjeun sina sin seru aya kuno mangka kabuktian lil makhluk eta ka makhluk tika di anjeun naon nasibun ala yakunu maka teu kabuktian lil makhluk pikeun makhluk tika di anjeun naon nasibun bagian sehingga satitik oge dina hate tempat pikeun ajar sabab ajar lagi isi kunul ilahiyah disalametkeun ku Allah taala. Wala syirkatun jeung teu aya rejengan untuk aya teu aya rejeung wala syirkatun nasibun bagian wala syirkatun jeung teu aya rejeung henteu hate teh ka makhluk sawareh ka Allah sawareh henteu rejeung kitu teh wa takun jeung kabuktian anjeun eta saliman anu salamat lillahi karena Allah azza wa jalla patasluhu mangka maslahat anjeun lil khuduri karena hadir ma'ahu sarta Allah taala. Walida kulantaran kitu maka maslahat hate hadir di hadrat Allah. Lamun hate kotor kene ku ajar mau bisa muhadharah ka Allah taala. Sabab naon? Aya nu bertentangan, aya nu jadi did nepikeun Allah. Makhluk kotor ari Allah suci, menya aya suci jeung kotor bareng.
lamun teu bersih kotor, mun teu kotor bersih, nya kotornya bersih, mau bisa mau serta Allah. Walida poena kitu qala ngadawuh musannif arada ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun alwarida kana warid liyukhrijaka karena ngaluarkeun Allah ka anjeun min sijni wujudika tina pangbuyan wujud anjeun atawana tina wujud anjeun anu sapertikeun pangbuyan. Lamun urang masih kena nyaksi kana diri teh hate teh dibui kunaon ku diri anjeun teu bisa ningali ka Allah karena dihalangan ku hate anjeun dibui teh. Ai sifatika tegasna pirang-pirang sifat anjeun al-qaimati anu tumetek di anjeun al-maniati anu nyegah laka ka anjeun min suhudi maulaka tina nyaksi ka pangeran anjeun kasih jenis seperti pangbuyan al-mani anu halangan anu nyegah lil masjuni kanu dibuina minal khuruji tina kaluar ila fado isuhudika kana lapangan musyahadah anjeun atawa kana tempat nu kana musyahadah anu sapertikeun kana tempat lega anu sapertikeun kana musyahadah itu beunang. Jadi musyahadah teh diibaratkeun tempat anu lega tina asal hate rupek tina kana lega tina asal hate mahjub tina kana musyahadah begitu. Ai suhudika tegasna nyaksi anjeun lil maula ka pangeran asabihin nu disarupakeun bil fadoi kana tempat anu lega fadoi teh lapangan tempat anu lega. Jadi tina ayeuna mah kaluar tina pangbuyan kaluar tina pangbuyan ajar asup ka mana kana musyahadah sapertikeun kana tempat anu lega li adami wujudi syai'in karena teu ayahna hiji perkara yahulu ka anu halangan itu se ka anjeun anil ru'yati tina ningali ka Allah Ta'ala. Qala ngadawuh sabadu misalna para ulama sijruka ari pangbuyan anjeun eta nafsuka diri anjeun. Wa idza kharajta di mana-mana keluar anjeun minha tina itu nafsu waqa'ta maka tumiba anjeun fi rohatil abadi dina kangeunahan anu lawas rupana tina diri. Wa muqtada hada takdir ari pamerdihna ieu takdir eta annal warida sanyana warid eta wahidun hiji wa samratuhu ari buahna itu warid eta wahidun hiji wa huwa ta'ritu samroh teh eta adkhulu asuk fi hadratir rabbi ka hadrat pangeran. Waya siu jeung sah naon anna ayakuna yen kabuktian naon al makna eta arada ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun alwarida ka warid litakuna supaya kabuktian anjeun di kusabab itu warid alaihi ka Allah eta waridan anu datang mukbiran teu bisa anu madep alaika ka anjeun bil istigholi kusabab katungkul bi taati ku pirang-pirang taat wan warid mujahadati jeung pirang-pirang warna mujahadah. Atas tagilu maka katungkul anjen bidalika ku itu taat jeung anwarul mujahadah ma'aba ku ikhlasan tetep anjen di awsafi nafsika kalawan pirang-pirang sifatan diri anjen wa syahwatika jeung wa syahwatiha jeung lindit nafsu di awsafi nafsika kalawan pirang-pirang sifatan nafsu anjen wa syahwatiha jeung syahwatna itu nafsu al muqtadiyati anu merdih adamal ikhlasi kana teu ikhlas bil ibadati dina ibadah. Waridu mangkadatang alika ka anjeun non waridun anu datang waridun akharun anu datang anu sejen liyukhlisoka karena supaya ngebersihkeun itu warid akhor ka anjeun min dalika tina itu nafsu wa yahsulu maka hasillah ka anjeun non akhlasu ikhlas faidah hasala di mana-mana hasillah ka anjeun faidah hasala di mana-mana hasil itu ikhlas ka anjeun rubbama tarkanu terkadang condong anjeun ilaihi kana itu ikhlas watak kami dijeng tatagenan anjen alaihi kana itu ikhlas fi qabuli amalika dina ditarima na pirang-pirang amal anjen wa usulika jeung dina usul anjen biha kusabab itu amal ila hadrati qurbihi ka hadrat deket ka Allah wa zalika ta'ritu ta'tamidu alaihi fi qabuli amalika eta batilun batal payaridu mangka datang alika ka anjen non waridun salisun warid anu katilu tagibu samar anjen bi kusabab warid salis an ru'yati nafsika tina ningali diri anjeun wa tusahidu jeung nyaksi anjeun bihi kusabab itu warid maulaka ka pangeran anjeun bisirrika usir anjeun. Mata warid aya tilu termen warid ka hiji kadua ka tilu warid ka hiji ketol amal warid kadua ikhlas dina amal warid ka tilu musyahadah ka Allah dina amal itu. Suma qala tu linga dawuh musannif 55
al anwaru ari pirang-pirang nur, al ilahiyatu nu bangsa kapangeranan, allati anu tadi datang itu lati ala qalbil muridi kana hate si murid min hadratir rabbi ti hadrat Allah taala wa tahsulu jeung hasil itu anwar goliban dina galibna minal adkari tina pirang-pirang didikiran war riyadati jeung pirang-pirang riyadah ngabelajar nafsu riyadah eta matayal qulubi pirang-pirang tutumpakanana pirang-pirang hate tusiluha anu nepikeun itu anwar hak kana itu qulub ila matlubiha kana disupri ku itu qulub allati anu yaritu lati eta mutawajihatun madad lahu ka Allah lahu taala ka Allah taala wa huwa itu matlub eta dukhuluha asufna itu qulub hadratar rabbi ka hadrat Allah wal qurbu jeung deketin hati Allah katu silil mafiyati sapertikeun nepikeunana tutumpakan gitu. Kata silil mafiyati sapertikeun nepikeunana tutumpakan rokibah kanu numpakanana itu si mafiyah ila matlubihi kanu disupri ku itu mafiyah kanu disupri ku itu rokib ila matlubihi kana anu disupri ku itu rokib wal asrori jeung tegasna pirang-pirang sir. Jadi tutumpakan hate nur teh. Jadi Allah ngadatangkeun nur teh tak pikeun tumpak hate urang usul hadap Allah. Wa matayal asrori ae wa matayal asrori tegasna pirang-pirang tutumpakanana pirang-pirang sir edon deui. Jamu sirin ari asror teh jamanna sirun wa huwa itu sir eta batinul qalbi jero hate inda sufiyah munggu ali tasawuf ari ngaran sir teh hate nu pangcirona walau sifata tingkana henteu ngalih liman kajalma ja'alahu ngajadikeun siman hukana itu sir ayana qalbi kana kanon hate tingkana henteu ngareret. Nah musanif teh nyebutkeun batinul qalbi teh inda sufiyah teu ngareret ka jalma nu ngucapkeun yen ari sir teh ainul qalbi cenah li annahu karna sanad siman eta khilafus istilahihim nyulayaan istilahna ahli sufiyah eta karena nyulayaan istilah ahli sufiyah eta mah ari sir mah suedaul qalbi beda itu ainul qalbi mah aya ainul qalbi itu sya'ul ainul basirah teh ya gitu aya hakul yakin eta aya hakul basirah sya'ul basirah ainul basirah hakul basirah lamun ningali ka dinya mah sir mah hakul basirah lain ainul qalbi mah anu yakin teh ya ainul basirah teh jadi tuna aya sya'ul basirah sya'ul basirah dhahrul qalbi ainul basirah wastul qalbi hakul basirah batinul qalbi itu 50 genap anur ari nur eta jundul qalbi balada hate model cahaya panon poe balan panon namun panon melotot panon poe sedijil pan teu ketembo kene tatang panon poe lain nempo panon eta balapna teman aya tawassul tegas tepi itu qalbu bihi ku sabab nur ilama kana perkara yaksiduhu anu nuju itu qalbu kana cuma wa yatawajjahu jeung madhab itu qalbu ilahi kana cuma wa huwa cuma tahadzatur rabbi hadrat Allah kama seperti perkara ya tawassul tepi sal amiru ratu bijundihi sarta balad itu si amir ilama kana perkara yaksiduhu anu naja si amir kana cuma min golabati aduhi tina ngelehkeun musuhna itu si amir wa hadza ta'riya perkara ari kaul teh ta mustafadun menang anu di alap faedah lima perkara kublahun samana itu da wa nama atap pasti ngadatangkeun musannif di kana itu da tawattu'atan tingkah nanincakeun li qaulihi kana dawuhan musannif kama anna zulmata saperti sanyana poek bayar itu zulmah eta tabi'atu abdi tabi'at nasi abdi eta jundul nafsi balad nafsu ari caang balada hate ari poek balad nafsu tatawassalu tapi itu si nafsu biya ku sabab dulmah ila maksudiha kana diasuf kanu dimaksud ku itu nafsu
Bahwa itu maksud eta syahwat wal ardul ajilatu jeung pirang-pirang pasejaan anu buru-buru wa ma jala teureun-eureun naon al harbu perang eta waqian terjadi tumiba bainal qalbi antara hate wan nafsi jeung nafsu perang wae hate jeung nafsu padahal mah akal jeung nafsu dina hate perangna gitu. Mata innal qalba mu'tarakul asyarain sanyana hate tempat perangna dua tentara. Jadi dua jaman makhluk nu gagah nafsu jeung akal. Kunaon disebut gagah? Sabab akal sok ngabawa perintah kana diri manehna, nafsu sok ngabawa perintah kana diri manehna. Faida aroda di mana-mana ngarepkeun salu Gusti Allah, ayan soro kana yan nulungan. Allah taala abdahu ka abdina Allah, ayu inahu tu bisa nulungan Allah ka disiman. Ala nafsi ngarepkeun nafsuna disiman, waqom isahwatihi itu. Jeung kana ngeker sahwatiha waqom isahwatiha jeung kana ngeker sahwatna itu nafsu amadahu maka maparin Allah ka itu siman ay amada tegasna maparin Allah qalbahu kana hatena itu siman bijunudil anwari kana pirang-pirang baladna pirang-pirang nur ay bijunudin tegasna kana pirang-pirang balad hari itu junud eta al anwaru pirang-pirang nur bil anwari kalawan pirang-pirang au bil anwari atawa kalawan pirang-pirang nur asabihatinu disarupakeun bil junudi kana pirang-pirang balad fa innaha mangkasen itu anwar idah hasolat di mana-mana hasil itu anwar lahu ka itu si abdi ka si murid arad abdoka maka manggihan itu si murid biha kusabab anwar qobhas sahwati kana gorengna sahwat al a'iqati anu ngarintangan anil wusuli tina wusul ilallahi ta'ala ka Allah ta'ala. Waqata ajeng megatkeun Allah anhu itu si murid si abdi madadad zulmi kana datangna poek wal ajari jeung ajar. Ai madadan tegasna kana madad war itu madad eta zulmu poek wal ajari jeung ajar. Wa huma aritu zulmu jeung ajar eta bi makna wahidin makna anu sahiji. Wa idza arada di mana-mana ngarepkeun Allah khidlanahu kana ngahinakeun itu si jalma alal aksi mangkana tepan kana sabalikna jalma nu rek dihinakeun ku Allah dimahjubkeun hatena dipoekeun hatena jalma rek dimuliakeun ku Allah didatangan nur supaya selamat tina naon tina hijabna eta ajar tah kitu ringkes anu paling deukeut namana min dalika tina itu nu Gusti tutur fa ida mala di mana-mana condong naon alqalbu hate ila amalin sholihin kana amal soleh kasomin seperti puasa kasaumi godan gitu kasaumi godin seperti puasa poe isuk nah di mana hate ton hari puasa isuk pamalat jeung condong na nafsu ila sahwatin kana sahwat hal fitri seperti buka ini suku modara mau buka mau puasa itu watanaza'a jeung perebutan itu nafsu jeung itu kalbu teh nah taqabalas dibandingan itu kalbu jeung nafsu saro'a maka kegancangan saro'a maka magancangkeun Allah an-nura kana datangna nur alladzi anu waritu ladi eta minallahi ta'ala Gusti Allah taala wa rahmati jeung tina rahmat Allah ila nusratil qalbi itu kana nulunganana eta hate wadul mata jeung wadul mati jeung poe wadul mata jeung kana poe eta ngadatangkeun kitu ila nusratin nafsi kana nulunganana eta nafsu gitu. Wa inda tiko isofayani dina nalikana patepungna eta dua jajaran wa hamil kita jeung rukatna perang bainal jundaini antara dua balad lasabila datang lasabila teh jalan lil abdi pikeun si abdi illa fasu angin naluuhna angin baliknya itu si abdi ilallah Gusti Allah taala. Begitu tanya. Wa indal tiko isofani jeung dina nalikana, sakitu teh bacana. Dina nalikana patepungna eta dua balad teh kaya di jalan iwal teh nyaluuh ka Allah. Wa tawakkuluhu jeung tawakalna itu si abdi alaihi ka Allah gitu. Nah, di mana-mana cenah eta si nafsu jeung qalbu teh perang
Maka buru-buru Allah ngadatangkeun nur, lamun ek nulungan eta jalma. Itu. Lamun Allah Ta'ala rek ngahinakeun eta jalma, buru-buru ngadatangkeun dulma, sab nulungan nafsu, keok ke ku nafsuna. Maka hirupna teh ngalajur nafsu. Nah, dina nalika dua jajaran ieu balad nafsu jeung balad qalbu teh perang tuh di jalan iwal ti kudu balik ka Allah. Matak di mana ya perkara anu berlawanan datang ke diri orang, maka didinya orang kudu tafrid ka Allah Ta'ala. Sanajan sarua komo lamun kumaha dina kagaan anu teu sarua, maksud kana halus, maksud kana goreng, didinya kudu nyaluung ka Allah Ta'ala. Teu aya tangan pangawasa pikeun diri orang kana nangtukeun yen mana nu dipigawe, sanajan cek akal nangtukeun teh kudu kana halus, tapi Allah penulungan tetep bakal terjadi goreng. Didinya kudu iltija ka Allah kana jeung tawakal ka Allah. Wah kada jeung eling-eling saperti nu geus dicaritakeun ti kuli amalin dina sakur-sakur amal salihin anu saleh ila ayasilan kayen nusul si jalma ila Allah ka Gusti Allah. Payan kotiu mangka pegat dina idin dina kana ayasila non hukum nafsi, hukuman waktu, hukuman nafsu, geus kaya hukum nafsu dinya mah. Patasiru jeung jadi itu si nafsu teh eta makruatan anu dipaksa, maglubatan anu dilindih. Keok nafsu teh dina kana kitu mah. Sumakola tuluy ngadawuh musannif an-nuru ari nur alladhi anu yuqiduhu ngaloberkeun kana itu nur sa Allah Gusti Allah ala qalbil muridi kana hati si murid lahu eta itu nur al-kasfu ari terbuka kasful ma'ani tegasna terbuka na pirang-pirang makna wal ghaibati jeung pirang-pirang wal mughayabati jeung pirang-pirang perkara anu samar kahusni taati saperti alusna taat faqbil maksiati jeung gorengna maksiat wal basiratu jeung ari basirah alati anu yaritulati eta nadirul qalbi itu paningalina hate sama hate anu ningali itu basirona paningali hate kurang malaha token itu basiro al hukmu ari panangtuan ai idroku tegasna pamanggi ai idroku dalika tegasna manggihna itu perkara ma'ani deata ma'ani rohibah teh ma'ani wal mughayyabat akadnya dalika wa musyahadatuhu jeung nyaksina itu si abdi ka Allah kana atau wa musyahadatu jeung nyaksina kan itu balik kana balik itu pakama maka seperti perkara la yumkinu tekongan naon idrokul basori nempo panon lil mahsusati ka pirang-pirang di panca indra ila bil anwari an pirang-pirang nur atau ziyarati anu zahir kasirojin seperti lampu wasamsin jeung panon poe la yumkinu tekongan naon idrokul basirati manggihanana eta panempo hate lisain kana je perkara minal ma'ani tina pirang-pirang makna illa bil anwari angin kalawan pirang-pirang nur albatinati albatiniyati anu bangsa batin fa qalbu jeung ari hate lawa tepaitu qalbu alik balu ari madep baru jeung nukang alama kana perkara kusipa anu dibuka itu malil basirati kana hate aida kusipa di mana-mana dibuka lah kana itu basiro naon an husni taati tina alusna taat wa qabil maksiati jeung gorengna maksiat akbala maka madep non al-qalbu hati ala taati kana taat wa habbahu jeung mikarsab itu qalbu wa habbaha jeung mikarsab itu qalbu hakana taat patat ba'u mangka nuturkeun hukana itu qalbu non al-jawarihu pirang-pirang anggota wa adbar jeung nukangan itu si qalbu anil jeung nukang itu si qalbu anil maksiat tina maksiat ala tatalabbasu maka mau tumandang biha kana itu maksiat non al-jawarihu pirang-pirang anggota hada ta'ariya kaul hada maka kudu maham anjeun kana ieu perkara ifam hada takdirna gitu wa ya tamilu jeung pantes naon annal makna senyana makna ana nur senyana nur lahu tepke itu nur ala kaswa di terbuka anu mughayabati tina pirang-pirang perkara anu samar kasrul qadari sapertikeun ras pirang-pirang rahasia pamasti Allah wa annahu jeung senyana itu kasfu eta yasul hasil itu kasfu fil alami dia alam bisa terbuka di alam oge kadanya kita seperti diceritakan al-basirat wal basiratu jeung ari basirah eta lah tepan itu basirah al hukmu ari penangtuan ai idraku dalika tegasna manggihana itu hukmu sumahadal kasbu
Tulisannya ia terbuka wal idraku jeung pamanggih eta qad layakunani terkadang kejadian duanana. Tama ini anu sampurna duanana. Lain bagi mangka perlu lil mukasifika anu mukasapa non ayat tasabbata yana tepkeun itu si mukasif fi kasbi dina mukasapahna itu mukasif. Wala yamalu jeung tong amal si mukasif di muqtada makar pamberdina perkara kusipar dibuka itu malau itu mukasif. Pala yukhbiru jeung ulah ngabejakeun itu si mukasif. Wala yukhbir jeung tong ngabejakeun itu si mukasif bisa ini kana di perkara hatta yastaqya sehingga minta patah heula itu mukasif qalbahu kana hatena itu mukasif imma ayat bala mayan madat itu si qalbu wa imma ayat baru mayan nukang itu qalbu walida kana kitu tajidu menggihan anjeun ba'dul auliyai kasawarna para wali yukhbiru ngabejakeun itu ba'dul awliya an umurin tina pirang-pirang perkara la taqau anu tutumiba itu umur sok aya kejadian waliullah nyaritakeun terbukti hingga tahun arep bakal kejadian anu ternyata kejadian boro-boro wali rasul ke pernah gitu wadalika hari itu nulis ditutur etali adami tasabuti karena tetapnya itu si ba'dul aulia dikasih dina mukasafahna itu ba'dul aulia engka ulah boga sangka waliullah man nyaho terus kana sakabehna perkara nu salamar henteu waktu dibere nyaho ku Allah nyasa teh gitu adi keur teu dinyahokeun mah teu nyaho. Lapa prohuka tong ngabungakeun ka anjeun non ata'atu ta'at li anaka karena seunna ta'at eta barojat teh itu ta'at jeung kati anjeun ulah bunga kepada anjeun bisa ta'at ulah cenah kudu kumaha tuh kudu bunga sote pada ku Allah digerakkeun kana ta'at. Namun bunga kepada kuring taat berarti taatnya diakukan gawe kuring. Taya amal anu kasaksian dina boga amal majubin eta nu kitu. Ieu kan kita jadi arifin nomor 58 teh. Bata perkuat taatu li annaha barojat minka. Ai min hasusuduriha tegasna tina sakira-kira dagirna itu taat anu kati anjeun. Ikhbarika kalau ngabejakeun bikhtiarika kalawan ikhtiar anjeun wa hawlika jeung daya anjeun wa quwatika jeung kuat anjeun fahada tamang karya perkara eta parhud madmumun bunga anu dicacat manhiun anu dicegah non anu itu al mukhbitun anu ngalebur laha kana itu taat nu ngagugurkeun ganjaran taat eta bunga nu kitu salah walakin proh tetepina kudu bunga anjeun biha tusab itu taat di annaha karena sen itu taat eta barajat dohir minallahi itu Gusti Allah ilaika ka anjeun kudu bunga sote pada Allah ngadohirkeun taat di diri kuring bunga sote pada Allah ngagerakeun kana diri kuring kana migawe taat lain pada kuring bisa migawe taat lain kitu lain min haitsu sudihat tegasna tina sakira-kira nyaksina itu taat minallahi itu Gusti Allah nikmatan tingkah jadi nikmat itu Allah wa fadlan jeung fadl ti Allah. Fa hadatsa mangkarya perkara wa itu da eta al farhul mahmudu bunga anu dipuji al maqlubu anu disyukri minal abdi ti si abdi wa huwa taritu farhul mahmud eta muqtada syukriha pamerdi syukurana kana itu taat sumasta adalah tuluy ngalap dalil musannif ala dalika kana itu kau di qouli ta'ala kalandawan Gusti Allah taala kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bida fa dzalika falyafrahu kitu pan. Saura Allah Ta'ala kul bejakeun ku anjeun Muhammad bipadlillahi ku sabab padol Allah wa bi rahmati jeung sabab rahmat Allah pabidalika mangka ku sabab itu padol jeung rahmat fal yafrahu maka kudu barunga itu si kaum. Tah kitu ulah bunga kepada ayeuna bisa urang digawe taat tapi kudu bunga teh kepada Allah maparing padol jeung rahmat ngadohirkeun ieu taat di diri kuring ngagerakeun diri kuring kana taat atawana kitu bahasana teh meunang. Wa ta'ritu bi fadlillahi kul fadlillahi wa bi rahmatihi ta eta khairun lebih alus bunga ayeuna ku naon ku rahmat jeung fadl eta khairun lebih alus mimmatina perkara tibatan perkara ya jemauna anu ngumpulkeun itu kaum kana itu mah fa isalu tilka taati mangka ari nepikeun eta taat ilaika siman
wa idharuha jeung ngadahirkeun eta taat ala yadihi di tangan itu cuman eta nanti itnaun gitu. Eta itnaun pertolongan min Allah taala ti Gusti Allah taala eta teh. Subhanahu bersi Allah taala wa ta'ala jumalur Allah bihi ka itu sunan. Ari Allah taala ngerasakeun bisa taat jeung ngadahirkeun taat di manehna teh eta teh pertolongan ti Allah. Payan bagi mangka peryogi nan ayat perhayan bunga siman biha kusabitu taat min tilka haysiyati tina sakira-kira arah-arah lamin haysiyati suduriya lain tina sakira-kira arah-arah dohir na itu taat minhu tipisiman itu wa fa'lihi jeung lain tina arah-arah nigawe nasiman lah akan itu tah gitu tah. Jadi mangka perlu bunga teh kunaon ku sepeda Allah ngadahirkeun taat di diri kuring lain pedah kuring nigawe taat lain pedah kuring ngerjakeun taat suduriha teh maksudna mah apa tafsir ya teh min hayy suduriha teh la min hayy suduriha gitu minhu wa fa'lihi laha teh eta teh gitu. Jadi maksudna bunga teh tina ku sabab Allah taala ngadahirkeun taat di diri kuring lain tina ku sabab kuring nigawe taat itu. Lima puluh salapan qata'a megatkeun Allah ai hajaba tegasna ngahalangan Allah wa mana'a jeung nyegah Allah as-sairina kanu leumpang kabeh lahu ka Allah wal wasilina jeung ka anu usul kabeh ilahi ka Allah anu yati amalihim tina ningali pirang-pirang amalna itu disairin atau hirati anu zahir wasuhudi ahwalihim jeung nyaksi pirang-pirang tingkahna itu sairin alqalbiyati nu bangsa hate lakini sababu tapi nari sabab tin kita itu ifataini dina pegatna ieu dua golongan andalika tina itu ru'yatu amalihim eta mukhtalifatun anu beda-beda. Allah megatkeun kana paningal hatena sairin kana naon kana amalna jeung kana paningal hatena wasilin kana amalna. Jadi sairin mah teu ningali amal manehna wasilin teu ningali kana amal manehna dipegatkeun ku Allah ngan cara megatkeunana beda-beda. Amma sa'iruna fali annahum lam yatahaqqaqu as-sidqa ma Allah biha. Allah